arisa teh kalimat sawiji air repet teh perem waktu panan poe nyurup di belah kulon sareupna tah panon maneh geus ngahiji geus manunggal jeung repna peuting kulantaran geus manunggal jeung repna peuting artina urang Sunda nyebut Gusti lain hiji sabab hiji mah bilangan lamun hiji bilangan maka Gusti teh patung tapi urang Sunda nyebut Dewi Gusti teh sa arisa teh kalimat jamak tapi tunggal kalimat jamak artina satung kebing langit sakotong keraking jagat eta teh bilangan tapi kabeh muncer dinu hiji itungan disebutna hiang tunggal hiang teh teka tingali nu manunggal kanu diri anjeun di mana ayana tah dinu awasna panon anjeun di mana ayana tah dinu danguna jeuli anjeun di mana ayana tah dinu ngangseuna ciru anjeun di mana ayana tah dinu ngucapna letah anjeun di mana ayana dinu kaikhlasan diri anjeun tah eta nu ninggalina nu leah manahna celik putih celak herang cang bulan 14 jalan gede sasapuan begeun teu maleupeut Balungbang Timur Narawangan apal ka poe pangbalikan nah jalma nu apal ka poe pangbalikan nu apal ka Gustina nu manunggal jeung alamna jalma kafir jalma musyrik lain sia-sia nu teu apal ka aing nu sabenerna